Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang dari Serang Simkuring, Fikri Fauzi, pengajar bahasa Sunda di SMA Negeri Cileunyi, kalaresan ngaulang di kelas 12. Kanggo materi nu ayeuna nu dibahas nyaeta ngeunaan kompetensi dasar anu ka-2 di kelas 12. Tangtosna satu acan diteraskeun hidup kantos ninggal atau pinte oge teu sawios. Nah, seperti ieu gambar jilid buku nu kahiji sayembara di Mantili, nu kadua aya buku carita Kurawa Pandawa, nu katilu aya buku carita Ramayana. Pamini tilih ku urang tiluanana oge eta carita, namun katinggal dina buku nu kahiji dina judul sayembara di Mantili, di luhurna aya seratan carita wayang. Nah, janten dina bab ieu simkuring bade ngabahas ngeunaan carita wayang. Nah, eta seratanana ngahaja ku aksara Sunda supaya urang ngabiasakeun maca aksara Sunda. Eta diserat ku aksara Sunda dibacana carita wayang. Naon cenah ari wayang teh? Nah, nu kabayang ku hidup wayang pasti beda-beda. Aya nu ngabayangkeun boneka anu dijadikeun media pikeun nyaritakeun hiji carita gitu. Aya oge nu ngabayangkeun tokoh anu gararagah jeung sajabana. Nah, dina kesempatan ieu simkuring bade ngajelaskeun oge naon ari wayang teh. Janten kieu wayang teh nya. Wayang jeung golek. Kumargi di Sunda mah wayang teh wayang golek. Pami di Jawa wayang teh wayang kulit. Aya oge wayang wong. Nah, ieu khusus di Sunda aya nu disebat wayang golek. Nemutkeun bahasa nu disebat wayang teh asal kecapna tina bayang, ditulisna make huruf H. Kumargi tina bahasa Sanskerta. Bayang mun dihartikeun oge nyaeta kalangkang. Ya, kalangkang cek bahasa Indonesiana bayangan. Nah, upama hidup pernah ningali wayang kulit di Jawa, pasti pagelaran seni wayang kulit mah nu ditingali teh bayanganana atawa kalangkangna dina kaet. Beda jeung di Sunda, ari wayang golek di Sunda golek nu ditingali. Nyata ari golek teh hartosna boneka tina kai. Ya, kai mah kayu, lamun bambu mah awi. Nah, jadi nu dilalajoanan dina seni wayang golek nyata golekna ari bayanganana nyata ditengetkeun, diregepkeun, diperhatikeun. Kumargi kalangkang atawa bayangan di dieu cek urang Sunda nyata ngandung makna ieu carita teh bayangan kahirupan urang gitu. Antaran dina si caritana sadayana ngabayangkeun dina kahirupan urang sapopoe. Nah, kitu maksudnya urang teraskeun di mana tuh cenah asalna carita wayang teh. Nah, ieu nu kusimkureun ditaros carita wayang sanes seni wayang ya. Upami seni wayang golek atau seni wayang mimitina memang orang Jawa, tapi lamun carita wayang nyata dimimitian ti nagara batur nu asup ka Indonesia, nyata mun digambarkeun ku bendera ieu dah tangtos hidepi apalah ieu bendera mana. Nah, teras ieu salah sawios atanapi sejarah sakedik ngeunaan pangaruh budaya ti India ke Indonesia. Jadi kapungkur aya sejarah heula gitu ya. Saacan kana carita wayang orang India asup ka Indonesia teh lumayan rada lami. Nyata dimimitian ti abad kahiji dugi kalima. Ya. Ayeuna lamun dihitung 5 abad wae ge berarti 500 tahun. Nah, janten abad kahiji dugi kalima orang India asup ka Indonesia teh nyata mere pangaruh kabudayaan anak. Ya salah sawiosna carita wayang gitu. Nu sejena nya bisa wae nyebarkeun
agama oge kebudayaan ciri khas India. Nah, contoh wae kieu. Budaya India supaya Indonesia nyebarkeun agama. Kumargi aya tempat peribadatan orang Hindu nu disebut candi. Ya di Jogja aya Candi Prambanan, ciri khasna jara rangkung eta nembongkeun tempat peribadatan agama Hindu. Di Sunda ge aya ya. Nyata di Kabupaten Garut aya candi nu namina Candi Cangkuang eta kaasup kana penyebaran agama Hindu. Ya. Janten aya Candi Prambanan, aya Candi Cangkuang eta oge bukti yen asupna budaya oge agama ti India ka Indonesia. Salajengna urang India mah memang nyekel pageuh kana kitabna ya anu disebut kitab Mahabharata jeung kitab Ramayana. Namun anu digambarkeun dina tampilan ieu sanes kitab aslina. Namun ieu mah nya imajinasina yen urang India teh nyekel pageuh kana kitab Mahabharata jeung kitab Ramayana. Tangtos hidup ge pernah apal jiga nama ya carita singkat atawa carita singkatna Mahabharata jeung Ramayana. Kieu beuneunan. Carita singkatna Mahabharata mah bener-bener singkat ya. Nyata geus caritana perang duduluran. Cek bahasa Indonesia nama perang saudara. Antara keluarga Pandawa jeung keluarga Kurawa. Ya. Dirinya digambarkeun keluarga Pandawa aya 5an. Matak sok dikenal Pandawa 5. Nah, eta teh aya Arjuna, aya Yudhistira, Bima, Nakula jeung Sadewa. Upami Kurawa aya 100 urangna. Ya. Nah, cenah disebut perang duduluran, ya. Nah, disebut perang saudara. Ya, enak urang tinggal we misalnya dina silsilah keluargana, ya. Dina silsilah keluargana aya tokoh nu ngaranna Abiyasa. Abiyasa teh gaduh istri 2. Nu kahiji namina Ambika, nu kadua namina Ambalika. Ambika gaduh putra, ya, nu namina Desararasta. Ambalika ge gaduh putra, namina Prabu Pandu. Otomatis duanana ieu disebut dulur. Dilanceuk, namun beda indungna. Tapi kan bapana sarua, ya. Jadi keturunanana kuat pisan. Desararasta ge nikah ka Dewi Gendari. Ya, Prabu Pandu sami nikah. Namun Prabu Pandu mah gaduh istri 2. Nu kahiji Dewi Kunti, nu kadua Dewi Madrim. Nah, tina pernikahan ieu Dewi Gendari jeung Desararasta teh kagungan putra oge. Aya Duryudana, aya Dursasana jeung saterusna. Kulantaran aya 100 urang Kurawa teh janten jeung saterusna. Ngan sok kasebutkeun mah Duryudana jeung Dursasana. Ngaranna ge carita ya, kul margi carita wayang kalebet kana carita fiksi anu pinuh ku pamohalan. Janten ieu geus katembong yen Dewi Gendari jeung Desararasta boga budak aya 100na ya. Nya lamun ceuk akal bisa urang bisa 100 urang ya. Nah, ngaranna ge carita. Saterasna Prabu Pandu oge gaduh putra. Di Dewi Kunti aya Yudhistira, aya Bima jeung Arjuna. Di Dewi Madrim boga budak oge gaduh putra oge kembar anu ngaranna Nakula jeung Sadewa. Nah, ieu disebut Pandawa 5. Otomatis disebut perang duduluran. Lamun ningali garis katurunan ya antara Kurawa jeung Pandawa katurunanana kuat pisan. Kulantaran turunan ti bapa ya, akina sarua. Kakeknya cek bahasa Indonesia nama akina Pandawa jeung Kurawa teh nyaeta Abiyasa. Matak disebut we perang duduluran. Itu panginten carita singkat nama. Nah, aya sakedik bedana carita wayang di India jeung di Sunda atawa di Indonesia lah ya. Nu kahiji di India moal aya atawa teu aya tokoh nu ngaranna tokoh punakawan. Tapi di Indonesia mah aya pisan tokoh nu ngaranna tokoh punakawan. Nyaeta saha tokoh punakawan teh? Tah anu ieu ya. Si Semar, si Cepot, si Gareng jeung si Dewala.
di carita India mah teu aya, nah di Indonesia bet aya lantaran kebutuhan atau keperluan dina pagelaran seni pertunjukan wayang golek ya. Tokoh punakawan di Sunda dina wayang golek nyata pikeun mere hiburan atau bobodoran anak gitu. Terus nu kadua bedana carita wayang di India jeung di Sunda nyata di India aya tokoh nu ngaranna guru ya, guru naon cenah guru drona manehna wijaksana ya, guruna saha guruna Pandawa jeung guruna Kurawa. Tapi di Sunda mah nu ngaranna guru drona teh robah ngaranna jadi guru dorna, sifatna ge juling. Ari juling teh nya kitu teh kadi tu kieu kadi kieu jadi tukang adu dombakeun. Tapi di India mah disebut guru drona teh nyaeta boga sifat anu wijaksana. Terus nu katilu di India jeung di Indonesia aya tokoh nu namina Gatot Kaca. Ya, naon atuh cenah bedana? Bedana mun ningali dina gambar geus beda nya. Di India mah teu di baju, di Sunda mah atawa di Jawa, di Indonesia mah di bajuan. Dibere gelar di Indonesia mah otot kawat tulang besi. Tapi bedana Gatot Kaca di India mah nyaeta teu kaasup atawa lain tokoh anu penting. Kumargi dina caritana ge datangna di akhir cerita tuluy manehna teh bae gitu. Matak teu dianggap atawa teu disebut tokoh penting. Tapi di Indonesia mah di Sunda khususna nu ngaranna Gatot Kaca teh tokoh anu penting. Kulantaran dianggap pahlawan ya, nyalametkeun Arjuna. Nu salajengna bedana antara carita wayang India jeung Sunda. Di India aya tokoh nu namina Sri Kandi. Sri Kandi di India teh ceuk caritana ge lain awewe. Jadi baheulana aya hiji lalaki gagah perkasa paeh tuluy mereinkarnasi ka wujud awewe disebut Sri Kandi. Tapi asli nama lain awewe. Tapi di Sunda mah nu ngaranna Sri Kandi teh di awal nepi ka akhir oge disebut awewe anu geulis ya. Eta awewe geulis pamajikan kadua ti Arjuna. Jadi Arjuna boga istri nu kadua teh nyata Sri Kandi. Nah, terakhir bedana carita wayang India jeung Sunda nyata di India aya tokoh nu namina Drupadi ya. Drupadi teh nyata awewe geulis anu poliandri jeung Pandawa. Jadi poliandri teh sabalikna tina poligami. Jadi Drupadina hiji, istrina hiji, suamina leuwih ti hiji. Nyata Pandawa 5 teh. Tapi di Sunda mah geus dirobah, di Indonesia mah khususna dirobah. Nu namina tokoh Drupadi teh nyaeta Ramaswarina ti Yudhistira hungkul. Ya, kumargi pan. Pandawa teh 5 Yudhistira, Bima Arjuna, Nakula Sadewa. Tapi cek dina carita wayang Sunda mah nu namina Drupadi teh nyaeta ngan saukur Pramaswarina atau istrina ti Yudhistira. Jadi lain ti Pandawa 5. Nah eta bedana ya, bedana antara carita wayang di India jeung carita wayang nu aya di Sunda. Nah, ieu sakedik epik Ramayana tanapi carita singkat ti Ramayana nyaeta sapertos kieu dina gambar ge tos jelas nya. Aya nagara Ayodhya, aya nagara Alengka. Artinya dua negara ieu peperangan. Ya, negara Ayodhya dipimpin ku Ramayana, negara Alengka dipimpin ku Rahwana atau sok disebut oge Dasamuka. Jadi dina isi carita ieu mah salaresna khusus kisah percintaan antara Rama jeung Sinta. Ya, jadi Ramayana teh namina lain Rama jeung Yana ya, tapi Rama jeung Sinta. Nah, dina carita lengkapna hidup tangtos pernah maca dina carita nu judulna Kumbakarna ya. Nah, eta teh kami sareng nyandak tina carita Ramayana. Itu carita singkatna ti Ramayana mah ya. Lamun hidup pas maca dina carita Kumbakarna. Salajengna jadi intina wayang, bahasan wayang di dieu kabagi dua gitu nya. Aya dina wangun carita, aya dina wangun seni. Jadi urang kudu bisa ngebedakeun antara carita wayang jeung seni wayang gitu. Intina mah lamun carita wayang asalna ti India gitu nya. Lamun seni wayang berarti asalna ti Jawa. Nah. Sakitu panginten dina pedaran carita wayang bagian kahiji
Oke, urang teraskeun deui dina pedaran carita wayang anu kadua. Hatur nuhun kana perhatosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.